Assalamualaikum lur sadayana. Ah nya ya tuh. Wih ti gunung, aduh tos meser pacul urang teh tuh. Balanya pacul kored bangsa senok, aduh nya kana motor jeung tiris-tiris ge subuh. Aduh kumaha dulur-dulur dararamangnya, cing sararehat, cing garaduh rizki nu seueur, mudah-mudahan aya kamajengan sadayana, ah amin. Ieu nuju sarapan heula tuh. Sarapan nasi koneng nya, walaupun murah oge urang teh nya 5 ribuan, nu penting mah keur aya isi keur beuteung lah, keur aktivitas ke urang pas begitu der gitu ah nya. Atuh teu hilap ka Bapak Gubernur urang teh nya berulang-ulang, walaupun itu da kumaha deui atuh urang teh nya anu pemimpin urang nu bakal nyaah ka urang gitu. Mudah-mudahan ah urang gerkeun gitu kana kebersihanana. Omat kade ye ulah poho ye pas Persib juara urang dorkeun nya, didorkeun lah pokona mah. Hidup Persib. Ah, assalamualaikum lur sadayana. Ah, selamat beraktivitas lur.